dua kali menang. Punten ulang deui. Ieu mah tukang debus. Gara-gara kuring karayu kulang laki. Dasar buaya. Dua kali menang. Laki burung. Gara-gara kuring karayu kulang laki. Dasar burunyut. Kalian mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun pun sampun. Aturan wilujeng sumpi nukase. Jangjang mangsan mawa bewara. Dirbalebat nu mencar satan carencang tiha. Ibun subuh turun isu. Remis janari nuling sing kasumsi. Magantung dina daun kiwari muragana lemah. Katiup ku sora angin kaendeurkeun ku selenting sora geding. Kagedageun ku hiji jajaker jeung wanoja. Muki wari baris ngajatuk rami. Kalayan diiring ku pantai-antaina lengkah balarea. Ujung pangdoa Ibu Rama. Mugi anyarengan salir. Haturan nu kasih. Mancana langit renglang nu taya aling-aling. Kumancerena serangengit di belah wetan nuki wari sejanyak seni. Kalayan diiring kurengkak ibing geding karesmen. Upacara pangbage kiwari baris di kawetan. Haturan wilujeng sumpi kelanan sakedap mukase. Dina kalersan ieu waka papancenan kudu janten Ibu Ramana neng pera sejak ngabagiakeun hidup nanging kelaan wa seja saduk-saduk heula manuhun kanu Maha Agung. Minangka pamuka acara malar mandar nu hareup urang sadaya adina kasalamatan adina kabagjan urang rajahan heula. Pun sampun kanu Maha Agung kanu kagungan kun payakun jelek ngadeg sapangarsan nalar gumelar kawasana di langit pating karetip di dunia pating kulisik di puting pating kulisik gumelar di alam lahir. Dunga-dunga raja munasan mubari tina ati anu bersih tina rasa nu rumasa dina iman dina Islam Muhammad ya Rasulullah Allahu Akbar. Abatkeun jalan leretan katampian gesan mandi kalau wisi patahunan leuwih nu ngaruncang diri anu sakiwari rek murulurung tuju ngarayap ka pajajaran bongan hayang pulak ati waduh
uung dengan kadung dengan jeung musikna pangancikan sampun kaluhur kesang rumuhun hadap kasang batarayap anaking nu kasih bagia sumping wa kairing ku para mojang anu garandang putri Apsari nu ginding payung ki Mega Mendung beral urang miang bagiakeun nu kasih. Hayu urang magelaran geus ngawaya geus waktuna ieu payung kadalaman laina kejang kadalaman Raden payung kejang mapasangan mangka payung gesan anjung kaasaksi ku kadang wargi sumponyongkonan pasin di papan ke bunga hati di papan ke bunga hati. Alhamdulillah ieu nuju aya karyaannya kitu mengasep aya nu kasep cep guru wah alhamdulillah kapercanten kanggo ngiring ngareuh-reuh hidup kitunya wah dongkapna ka dieu teh sejajaja pusih doa nu utami nama kila itu asa aya anu tinggalin rasaan teh isuk mah wak ka dieu teh ngelek si bebeb aipek ditingali geuningan kamana eta si bebeb da isuk mah geus didempet ku wa teh cik bising aya anu manggihan eta si bebeb duka nyelap dina kolong panggung bebeb sayang duka boganyar moal nuti payung jangkung ageng anu ayeuna jangkung ageng sami ageng udang ageng saduana pada sari sawer ngaku-ngaku nabi jangan padahal atas rimbitan anaknya dua kali menang punten ulah keraken deui ieu mah tukang debus gara-gara kuring karayu kula laki dasar buaya aduh kali menang laki burung gara-gara kuring karayu kula laki dasar burung abdi gaduh ka bogoh anyar moal eleh ku nuti payun jangkung ageng anu ayeuna jangkung ageng sami agengna kesangka geuning saruana aing ge boga sareng ngora deui ieu tingali sampe panen padahal atas rimbitan anakna dua. Bagayakeun haturan hatur nuhun Pak Haji Ibu Haji takeun urang ngawilujengkeun heula nya hayu cik menta anu belakutak-belakutik aw
Ges. 5 belekuk ge lumayan. Kumaha. Ieu cangkeng geus nyeri. Heuh ari ka maneh maneh teh di mana bae. Juang ibing deui. Heuh sok urang pakaulan tuh bageakeun nu kasep cep buruh kitu nya. Tos teu sabar Neng Paradit hoyong enggal tepang sareng nu kasep. Hayu kasep bagi sumping pakaulan sarbeb.
Mangga ka ibuna bakal panganten istri supados maparin ka panganten pamegat kumang rupi pangalungan bunga. Kembang malati tawis kaasih tinu janten kakasih. Tawis katresna tinu janten Ibu Rama. Haturan wilujeng sumping nu kasep yap anaki. Bagia sumping kehilap kakasepuhan oge. Ibu Ramana haturan wilujeng sumping. Haturan wilujeng linggi nu kasep cep guru. Haturan wilujeng sumping oge ka Ibu Ramana. Haturan wilujeng sumping ka kulawargi Jembar. Anu silame payu kulawargi panganten pamegat. Alhamdulillah geningan seueur wargi-wargina anu sejang ngiling jajab pusih pidua nu utamina. Sallallahu alaihi wasallam. Urupina hayu urang sami-sami kuturkeun hayu kanggo aranjeunana jajab sakecelakna pidua mugia ngajantenkeun kulawargi anu mendak kabagjaan dunia rauh akhiratna.